Syafi'i waduh hadiran kiai-kiai saat eta di Baghdad. Ditanya, wahai Syafi'i, kumaha pertekadan anjeun ieu Quran teh makhluk anyar apakah qadim? Lamun maneh nganyatakeun Quran teh qadim siksa, lamun maneh nganyatakeun ieu Al-Quran teh hadis selamat, mun maneh nganyatakeun Quran adalah makhluk selamat, tapi lamun nganyatakeun Quran qadim penjara. Wah, Imam Syafi'i. Imam Syafi'i mah nunjuk doang ge. Tuan, ulah bingung-bingung. Ih, eta mah makhluk ya, ieu mah makhluk. Jangan bari nunjuk kieu. Salamet. Yai gempar kabeh sa Baghdad. Wah, Syafi'i bahaya kuan. Anu ku urang diimamkeun, nu ku urang dimazhabkeun, anu ku urang dituturkeun, ternyata ngamakhlukeun Quran. Beres balik Imam Syafi'i bulag kiai daratang kabeh. Wah, demo. Mah ieu kiai nganyatakeun makhluk kana Quran. Saha nu ngamakhlukeun Quran cek Imam Syafi'i? Ai tadi pan kula manunjuk. Ieu mah cek Imam Syafi'i makhluk ieu mah tah makhluk anyar cek nya anyar. Maksudnya atuh curug jeung raja anyar kabeh. Jago Imam Syafi'i mah. Tapi tetep bae kapan aya nu hasu. Setelah rapat besar-besaran di kediaman Imam Syafi'i, oh ternyata ngalojokeun raja atuh ai kieu mah lapor si kiai anu deukeut ka pamarentah. Tiba lagi kitu bae. Boro-boro di zaman kuari zaman Imam Syafi'i kos kitu. Atuh korok komo kuari biasa tah mah. Atuh biasa kiai anu hayang. Weh gila mana aya. Belah mana teh geus mali bejakeun. Aya belah pokokna. Tah panggil Imam Syafi'i. Hadiran deui ribuan kiai, masyarakat, tokoh. Tenang bae Imam Syafi'i. Coba jelaskan cak raja. Lain Quran bae. Nu ngaran Zabur, Injil, Taurat, Quran, eta hadis makhluk. Hadis apakah qadim? Syafi'i. Cek Imam Syafi'i eta mah kieu tuan raja ya. Nunjuk deui bae. Quran. Tuh, dikieu-kieu punya. Wah bae. Taurat. Dikieu-kieu. Dikieu-kieu punya. Zabur, Injil. Nah, ieu nu opat eta makhluk cek nya teh. Saat biasa Imam Syafi'i mah atuh kiai sareri deh. Oh benar. Oh tinggal raja bae. Wah, iya bagus sakana. Berarti teh kan selamat Imam Syafi'i mah. Mantap emang Imam Syafi'i itu guyon-guyonnya na. Biasa, guyon teh biasa. Kanjeng Nabi ge guyon. Ini kapan minta didoakeun ka Kanjeng Nabi teh geus jelas. Kula mah hayang nonton nih, kula malah hayang ka surga beuh di surga mah ini ceurik we ini ngahing-hing bae kadengen ku Siti Aisyah. Oh Siti Aisyah geri basak kunaon Aisyah mana ceurik atuh pan itu nini teu ka surga atuh kula ge pan calon nini berarti kula merasa Kanjeng Nabi seuri bae Aisyah di surga mah moal aya nini boro-boro di surga di dunia gitu betah jeung ini mah. Jadi maksudnya atuh ka surga ini ge ngan ge diganti jadi parawan deui. Oh kitu tuh atuh. Aki-aki ge di surga mah. Eta kan ngaranna lalagaan. Tuh kan emang geng-gengna teh lalagaan. Ulah sok hajung wow. Maninggeus urang teu bisa usik. Hirup teh teu bisa usik. Oh harajasa. Jadi itu bisa non gitu ngaranna itu bisa non cerah teu aya pencerahan otak teh kira kararieu hudang teh hudangnya pergel
tunduk biasa kurang ngadengikeun eta guyonan tiga sehingga mun ditanyai tadi ngaji naon wallahu alam aing mah asa di mana mah tah ngaji cek nyana teh asa di alam mana meureun emang gua kerek aing tiba lagi kan aya guyon kan ulah diseja-seja namun diseja-seja celaka atuh geus pembawaan dari cara Gus Dur pembawaan di mana bae atuh guyon bae kajian buku mah guyon bae masyaallah emang pembawaan mah teh Kanjeng Nabi gitu guyon sange Kanjeng Nabi aya nu balap lompat teh Kanjeng Nabi nu menang bakal dibere anak onta taikeun ka anak onta terus menang sih eta tuan barang dibere ku Kanjeng Nabi gitu kontak gede jasa tuan jangan sok ngaheureukeun ka abdi ngalalaga abdi cek teh ngalalaga naon cenah nek dibere anak onta aju ieu gede amat atuh ieu anak onta emang ieu anak anak onta kan geus gede ieu atuh jalain anak sapi ge nya atuh tengah ngalalagaan we eta kitu ngaranna hebat Kanjeng Nabi mentak ngahijieun Kanjeng Nabi waktu naon kitu ngaranna perang waktu ngaji waktu lalagaan Kanjeng Nabi jeung Siti Aisyah emang teu lalagaan Kanjeng Nabi kumaha lalagaanna cak Kanjeng Nabi Aisyah yuk urang balap lompat ayo balap lompat Kanjeng Nabi jeung Siti Aisyah balap lompat pan indah ya teh ngaranna urang mah jeung pamajikan teh tegang jasa pamajikan ka urang tegang kanyana tararegang jasa teu bagus rumah tangga kitu atuh wayahna bae we ditoel-toel atuh ku urang we dilangketek atuh we di